Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Kama qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Puja puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Allah Rabbul Izzati, shalawat salam senantiasa tercurah kepada junjunan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segenap para sahabat, kerabat tabi'in, asba' tabi'in, segenap para guru, para kiai, para ajengan. Teristimewa kepada guru kita semua, ka guru Simkuring anu tisadeng Kang Haji Yusuf, anu alhamdulillah parantos nyampaikeun ilmu-ilmuna. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa menyerap ilmu-ilmu ti anjeunna, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Kakersana guru Simkuring, Abah Haji Oji, Abah Haji Ukin, Kak Kiai Dahlan, Kak Guru Simkuring, Kang Lukman, oke nusanaisna guru-guru di kampung Cakung, mudah-mudahan senantiasa Allah panjangkan umur-umurnya, amin. Allah sehatkan jasadnya, amin. Allah tambah berkahkan ilmunya, amin. Serta mudah-mudahan Allah lindungi fid dunya wal akhirah, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Sepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, segenap jajaran DKM Masjid Darul Rahman, wabil khusus Ka'bah Haji Yaman, oke berikut seluruh staf jajaran DKM, tidak lupa seluruh aparatur pemerintah sipil ataupun militer, mudah-mudahan senantiasa kolot-kolot urang, sepuh-sepuh urang Allah tambah berkah gendina kahirupanana, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus seluruh jemaah nu hadir di pelataran Masjid Darul Rahman, baik ibu-ibu ataupun bapak-bapak, kula berharap mudah-mudahan nu hadir peting ayeuna Allah jadikan sebagai ahli surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir asup ka surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir jadi ahli surga, amin. Ya Allah ya Rabbal, hayang tante ka surga, hayang tah hayang jasa, cepat apa lambat, mudah-mudahan ke surga, amin. Dengan berkah Masjid Darul Rahman, dengan berkah santunan, dengan berkah silaturahmi, dengan berkah ilmu, mudah-mudahan segenap yang hadir, andai kata aya nu gering balik ti dieu geringna jadi cager, amin. Mun anu dengdek jadi lempeng, amin. Mun anu bloon jadi calakan, amin. Mun anu balangsak jadi sugih, amin. Lamun nu mitohana sengke mudah-mudahan tanehna dibikin, amin. Anu tilok salat jadi rajin salat, amin. Nu tara ngaji jadi rajin ngaji, amin. Anu main slot mudah-mudahan leungeunna bengkak, amin. Mudah-mudahan urang kabehan diridoan ku Allah Subhanahu wa taala, amin.
ya Allah ya Rabbal Alamin. Teristimewa segenap jajaran kepanitiaan acara naon karahieu? Naon? Peresmian masjid. Mudah-mudahan seluruh donatur berikut seluruh panitia dibalas ku Gusti Allah kalawan balasan yang berlipat ganda. Jazakumullah ahsanal jaza, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, bahwa dalam satu kampung tempat yang paling Allah hormat adalah masjid. Kenapa demikian? Kunaon sababna masjid dihormat? Sebab masjid mah dibentuk, dibangun untuk menambah ketakwaan makhluk kepada Khalik. Pikeun nambah takwa na jelema ka Gusti Allah, dijieunlah masjid. Tempat sentral ibadah ka Gusti Allah, dijieunlah masjid. Ngan nu paling bagus nu salat di masjid lain awewe. Nu paling bagus salat di masjid mah lalaki. Ari tugasna awewe kumaha? Tugasna awewe mah kumaha carana salakina sangkan dae ka masjid. Mun lalakina tilu ka masjid ditahan sina daekeun ka masjid. Kula deuk nanya heulan. Ieu masjid Darur Rahman bagus. Ieu mah salatna husu asana. Ieu nu salat subuh di dieu jeung cak-cak loba naon? Jeng tihang lobaan mana? Alhamdulillah ya Rabbil. Dan itu PR bagi kita semua. Setelah pembangunan fisik masjid beres, mulai urang masuk ke pembangunan ruhani masjid. Nah ayeuna orang dia sinadara raikeun sholat kumaha carana pemuda betah di masjid. Sedangkan pemuda mah betahna main HP. Maka engke di masjid pasang wifi. Oh di masjid main selot bae. Eta ngaranna pemuda tol. Aya tahu jelema mana? Di pinggir apa di hareup? Maka bangunlah ruhaniah masjid. Bagus jasa pembangunan masjid. Hebat. Masjid luar biasa. Tinggal ayeuna menanjak kana pembangunan ruhaniah masjid. Simbol ketika masjid bagus, baguskeun akhlak urang dieu. Sabab Allah menghormat hiji kampung, andai kata kampung tersebut dibangun masjidna bagus jasa, sabab masjid bagus, tanda lemur ieu endek diberkahkeun ku Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hapunten sim kuring ka para guru, pangaosan tadi parantos beres, ieu mah moal ngaosnya. Kula mun teu bisa ngajinage nyamangnya. Ieu mah urang kongko bae nyamangnya. Orang kongko bae. Pemuda anu nyambung ka masjid, aki-aki anu ngurusan masjid, para donatur-donatur masjid, dapat dipastikan mereka bakal bertemu dengan ridhonya Gusti Allah. Naon sababna? Karena mereka bisa membangun syiar agama Allah. Ciri-ciri agama Allah dibangun kumanehanna. Mang jauh carita mang ngabangun masjid ngajual mobil aya tahu eueuh. Orang dia ngabangun masjid sapi digadekeun aya tahu eueuh lalaunan. Saperak dua perak dibangun ke masjid. Dan keyakinan kita masjid bakal nyelametkeun ka urang. Ketika urang di akhirat, maaf-maaf andai kata urang dina neraka misalkan, ieu masjid bakal nyelametkeun. Minta izin ka Gusti Allah. Cak masjid, Gusti, aya naon jid? Kulah yang nyelametkeun ka urang cakung. Oke, siap. Diteangan lah ku masjid. Cak masjid, saha orang cakung nu pernah nyumbang 100 juta? Aya tahu. Cak masjid, saha orang cakung nu pernah nyumbang semen 10 sak? Puh, naik. Masuk, masuk ke masjid. Saha orang cakung nu pernah nyumbang pasir satreuk? Naik, naik. Saha orang cakung nu pernah nyumbang besi sabatang? Masuk, masuk. Kabeh nu pernah sedekah, baik mereka sedekah pasir, sedekah semen, sedekah kadaharan, bakal diselamatkan ke masjid. Aya orang cakung. Kula
sedekah cai aqua sagelas diinum deui ku sorangan. Cek masjid kajen naik ngabm di tukangnya nama atau merena sih aku hiji. Oh ya Allah ya Rabbi, ari ibu-ibu cina kumaha, pan ibu-ibu ge nyiapkan kadaharan, ketika ngecor kadaharan disiapkan ku ibu-ibu, betul, maka ibu-ibu ge bakal naik. Kabeh orang Cakung nu pernah sedekah baik saperak dua perak, baik sasak dua sak, ataupun satrek dua trek, bakal asuk ke masjid kabeh, masuk kabeh ke masjid, masya Allah, brek kabeh ke masjid. Berat cek masjid teka wawa ngoper gigi hiji teka taek akhirna ragra kana raka di kabehan. Wah, insya Allah tenang nyalametkeun masjid. Komo cek Gusti Allah bakal aya golongan jelema anu bakal diiuhan ku Gusti Allah ketika alam dunia teu manggih iuh-iuh kecuali iuh-iuh na Gusti Allah nalika urang di alam mahsyar. Diantarana adalah Imam Nu Adil, diantarana adalah kolot anu ngurusan masjid, jeung diantarana adalah pemuda anu hatena ta'aluk kana kabagusan. Yeuh jelema nunyuguhan ka masjid, masya Allah luar biasa. Jelema nunyuguhan ka masjid. Naon sababna? Baheula sebelum Nabi Adam diciptakeun, maka masjid picikal bakaleun Masjidil Haram geus dijieun ku Gusti Allah. Para nabi nyieun masjid dan merenovasi masjid. Wali songo nyieun-nyieun masjid. Guru-guru urang ge nyieun masjid. Maka ketika urang maot, wali songo para nabi kabeh nembongkeun masjid sarana agama urang ge teu eleh. Tuh aya di lemur kula di Cakung, kula ilu nyumbang. Nyumbang naon? Nyumbang doa doang. Sakitu ge alhamdulillahirabbil. Sabab aya jelema ngomong beki mereh henteu. Aya tahu beuh? Oh, maido bae. Kunaon sih keramikna hideung mereh mah henteu kan? Kunaon masjid kos kieu mereh mah henteu? Mun urang teu sanggup mereh minimal ulah ngomongkeun. Ngarasa bungah doang di lembur aya nu ngabangun masjid, bungahna doang ge di lembur aya nu ngabangun masjid eta diganjar ku Gusti Allah. Bungah doang. Matak orang dimati lok merek bungah doang. Komo lamun ece boga salaki sanggeus na beres ka masjid asal isuk-isuk salakina titah ka masjid, ka ka masjid atuh ka jangeunahan ku ari mah yeuh ka masjid yeuh sarungna yeuh pecina yeuh kokona yeuh sendalna yeuh lemarina. Horeng diusir. Oh, kamu geus kolot nyamangnya, mamang geus aki-aki geus kolot, masya Allah. Geus maghrib teh ulah sok gegeran balik ka imah, cicing di masjid, nangguan isya sedep mang. Waktu antara maghrib jeung isya eta waktu ijabah, ngadoa ka Gusti Allah. Lah, Kang teu bisa jampena ge. Geus teu kudu ngadoa cicing, niat intikap, ngobrol di teras masjid, baris aki-aki bari ngomongkeun batur sedep. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Ramaikeun masjid. Di masjid aya budak leutik leleumpangan ulin-ulinan lulumpatan, budak leutik ngaranana Gebi. Kajeun teuing. Tang cenah budak leutik mah pan tilok salat ka masjidna ge lalagaan, biarkan hati mereka ta'alluq dengan masjid. Biarkan hati anak-anak kita kembali kepada masjid. Hate anak-anak urang sinaresepan deui ka masjid. Lamun budak leutik dicarek di masjid tempat ulina, maka dapat dipastikan mereka mencari tempat bermain yang lain. Akhirna leumpang ka warnet, betul. Akhirna mainkan HP geus budak leutik mah sina ka masjid bae. Lulumpatan los budak leutik ieu. Make sarungna ge cenah Kang kan budak leutik mah beda. Kolot mah dipakekeun di dieu pan budak mah lain kos kitu. Talikeun ka beuheung. Oh, Batman. Budak ngaranana ge. Talikeun ka panon, bukakeun ninja budak. Mun bibi boga salaki deuk Jumatan. Sarungna ditalikeun ka beuheung eta mah edan. Ari budak geus jeunteuy. Ceng, ka masjid ceng, bagus ya masjidna ge. Tuh, ka masjid ceng. Budak sina ka masjid deui. Cek Imam Syafi'i, lamun masjid geus leungit gaungna,
mun budak leutik geus sedayakeun ka masjid, eta lembur deuk diangkat berkah ku Gusti Allah. Bayangkeun baheula mah jaman baheula. Keur masjid laleutik keneh, keur musala can pati bararagus, budak hees di musala, betul. Oh, hees di musala. Sarung di bedug, dihudangkeun ku ustad, dijepit kanjut. Hudang urang baheula. Zaman sebelum negara api menyerang mang. Baheula mah baheula zaman serba indah. Baheula mah zaman serba indah, lampu can aya, alam dunia poek tapi hate jelema caang, betul. Kuari mah alam caang tapi hate jelema poek, bahkan beungeut na ge. Baheula mah caang hate jelema. Nini baheula. Nini baheula, beda jeung nini kuari. Baheula mah bismillah doang sakti nini. Bismillah doang anak calalageur geringna, betul. Jampe kolot baheula bismillah doang, ditambah doanya anak. Budak leutik naik sapeda ngaguling sukuna getihan, dengekeun emak urang naon jampena. Bari ngabaheum daun babadotan, haju diperfrokeun kana getihna, dijampe ku inum. Bismillahirrahmanirrahim, jampe harupat gera-gedegra lumpat deui tah henteu. Sakti. Budak leutik lulumpatan sirahna nabrak kana tiang, pow gede jasa. Benjol, digesek make buuk indung, betul. Bismillahirrahmanirrahim, digesek cager. Masyaallah. Belekan anak urang, diletak ku emak, hat diletak. Bismillahirrahmanirrahim doa. Cager belekna, betul. Kolot baheula, masyaallah. Budak leutik kembung teu bisa ngising, teu bisa kiih. Kolot baheula mah bismillah mau minyak tanah diusapkeun ka beuteun. Betul kan? Haju dibeuleum. Dijampe dengekeun jampe mah urang, bismillah doang ditambah jampe kolot. Kakak dileuweung. Hitut jadina dihakan dibeuweung. Hitut jadina. Benar kan? Baheula mah kos kitu cager. Masya Allah. Naun sababna kolot baheula mah keyakinan ka Gusti Allah na kuat. Mereka transferkan masjid diteuneun dina hate. Kolot baheula mah sanajan nini cicing di imah, tapi hatena geus pinuh ku masjid, okos masjid. Pan kolot kuari mah ibu-ibu main TikTok mang. Keur hamil 7 bulan lain maca surat Yusuf, surat Maryam. Main TikTok nini. Atau begitu orok lahir, toh ganjol toh. Ya Allah. Ini main TikTok nanaonan. Beh, mak geus kolot mah, mak ieu geus kolot ieu nyeklan tas be. Dikatuhu tas be, dileungeun kenca tas be, dibeuheung tas be. Jualan. Geus kolot mah ieu geus kolot. Nges kos gitu bae. Numata kolot baheula mah hararebat. Sabab hatena okos masjid. Hatena geus musat okos masjid. Maka rame kolot baheula mah. Kolot baheula mah ieu kolot kuari. Loba jasa nu imah tangga geusan gara-gara emakna main deui HP, geus kolot mang. CLBK. Ketemuan jeung naon karah jeung alumnian. Pan kolot baheula mah henteu boro-boro nyaho ka HP. Kolot baheula mah ieu luar biasa. Nanyakeun bebene ge cukup jeung congcorang. Nu seuri kolot ieu. Kok congcorang lewat ditanya, congcorang. Betak kolot baheula mah hararebat. Naon sababna hatena masih bada resih, hasena masih bada ragus. Maka ayeuna ye eusian masjid, tamirkeun masjid. Jadikan pemuda-pemuda sekarang mereka sebagai ahli-ahli masjid, dan jadikan masjid sebagai kahfi-kahfi akhir zaman. Ketika orang nyelamatkeun agama akhir zaman, orang bertindak dan berlaku seperti ashabul kahfi, nyelamatkeun agama asup ka masjid, anggap masjid sebagai guha orang. Munajat ka Gusti Allah, budak ngora ke masjid, pemuda ke masjid, nukolot ke masjid, kabeh di masjid. Masya Allah, mantap. Kuari mah mang, henteu usum mang, henteu keren pemuda nyieun konten
naon karah ngereunkeun toronton. Oh ya Allah ya Rabbi, ngeri jasa. Budak leutik 12 tahun toronton dieureun-eureunkeun, ceuknya mah roti bakar meureun. Besi mang. Henteu keren ku ari mah kos kitu. Budak leutik henteu keren ku ari mah. Tauran. Betul. Jadi gengser henteu keren. Pemuda sekarang masuk ke masjid itu baru keren, cakep, masya Allah. Di dunia dimuliakan, di akhirat insya Allah bakal lebih dimuliakan ku Gusti Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Maka lamun hayang nyaho ahli-ahli sorga jeleukeun bae anu subuh aya di masjid. Oh, sedangkan subuh berat carana kumaha anu matak pemuda biasakeun deui yeuh hees di masjid. Leumpang ka masjid hees pemuda. Ima pemuda bebenean bae. Istuusi mang bebenean mang. Kuari mah yeuh neangan ilmu, ngamalkeun ilmu, geus mantep jasa. Masjid dijadikan tempat ibadah, cicing di masjid. Pokoknya mah imah majelis masjid, imah majelis masjid. Salaki ge imah majelis masjid. Kang tilang mere duit los. Aya salakina ke masjid wae, ke majelis wae, di imah terus-terusan. Apakah harus seperti itu? Henteu kitu ge mang. Waktu nagawe mah atuh gawe silahkan. Tapi jangan lupakan kebutuhan rohani kita kepada Allah. Ibadah urang ka Gusti Allah. Ulah pernah ditinggalkeun cara orang bersikap ka Gusti Allah dan masjid sebagai tempat orang bermunajat ka Gusti Allah. Leumpang ka masjid orang, cicing di masjid sapoe dua poe. Sia kunaon di masjid? Intikaf. Poe katilu ka opat. Kunaon di masjid? Intikaf sih. Kalima ka genep. Kunaon di masjid? Diusir sebenarnya mah. Masjid jadikan tempat orang bermunajat ka Gusti Allah. Matak bi lamun tengah peuting nyeuleuh salaki ka masjid. Kuduna bungah bibi. Salakina balik ti masjid kudu bungah ya Allah. Ketika salaki pulang ti masjid, maka lidah mereka mengandung berkah, langkah mereka langkah barokah dan kedip mata mereka merupakan kedipan barokah. Matak lamun salaki datang ti masjid geugeuraan penta jampe. Bukakeun lawang imah, kageus di mana? Assalamualaikum, cak salaki. Waalaikumsalam, jawab ti imah. Bukakeun lawang imah, cokot leungeun salaki. Geus di masjid, leungeunna barokah. Cokot leungeun, cium make bibir, berkah. Kenyot make bibir, seseup make irung. Masya Allah. Ganjaranana bibi bagaikan bisa nyium Hajar Aswad. Amin ya Allah ya Rabbal. Komo mun salakina hideung. Karasa jasa Hajar Aswad ya Allah. Ditanya ke anakna, "Mak, kenaon nungguan Hajar Aswad?" Ieu kudu bungah salaki ka masjid. Pan loba ibu-ibu. Lah, masjid-masjid sugih henteu. Masjid mah lain keur nyunggihkeun. Sanajan susah tapi hate senang. Naon hartina imah gedong, mobil bagus tapi hatena rungsep, betul. Naon hartina mang sugih tapi telok ibadah, betul. Jele orang Cakung nyabalangsak nyatilo. Urang bungah salaki daekeun ka masjid dan kita merasa bangga ketika suami kita jadi ahli-ahli masjid. Dicatat ke masjid, diabsen ke masjid di akhirat. Komo mun anak-anak urang, mereka sebagai generasi kita, diselametkeun anak-anak urang. Nu tatadina resep anak-anak urang resep tauran, kuari mah ka masjid. Nu tatadina anak-anak urang resepkeun bebenean, kuari mah ka masjid. Budak leutik kamar masjid resep, pemuda enggeuy-enggeuyan ka masjid luar biasa. Kolot ka masjid mantep jasa. Ulah eleh imah gedong ari masjid jore. Ari imah gedong jasa ari masjid jore isin di hareupeun Gusti Allah. Imah kan sedep ye, masjidna gedong jasa. Tanda orang dia hayang ngadeukeutan Gusti Allah. Masjidna dibangun babarengan. Aya nyumbang 1000, 2000 samampuna. Hebat. Dihormat ke Gusti Allah sebagai tempat sentral pikeun nyembah ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Masjid urang. Ketika di masjid, naon nu kudu dilakukeun? Di mana-mana asup ka masjid, mamang niatan itikaf. Ganjaran anak luar biasa, komo dinadarkeun. Asup ka masjid, niat kaula itikaf di ieu masjid. Geus make basa urang bae. Cicing doang geh di masjid diganjar. Kang bade hees, heesna ge di masjid mah diganjar di niatan itikaf.
Heesna bae geh diganjar di masjid mah. Masya Allah, luar biasa. Komo urang intidorul jamaah, nungguan berjamaah, imam can datang, urang geus nangguan. Nangguan sholat bareng jeung imam diganjar ku Gusti Allah. Ditangguan imam teh urang nangguan sholat cicing di masjid. Cicing di masjid. Kadang-kadang Sayyidina Ali ketika beliau ada berselisih paham dengan ibunda Siti Fatimah, maka Sayyidina Ali berangkat ke masjid. Emang biasa mang, salaki mah dipayido ku pamajikan mang. Maka 1000 kali mamang dicacaprak ku pamajikan, maka masjid jadikan sebagai tempat solusi mang. Carana kumaha hees di masjid? Daripada ribut jeung pamajikan moal menang-menang saumurna ge. Sebab jenggeng serge galakan nyana mang. Jajal-jajal di jalan, mamang nyeleu awewe mawa motor, jajal klakson moal minggir nyana mamang. Bau rungsep. Di klakson lain minggir, ibu-ibu olos. Mau motor di tengah, di klakson tet, lain minggir, nyeleuk doang. Pakiu cuk nyana. Aduh, ibu-ibu. Matak di imah lamun mamang jeung pamajikan ribut daripada rungsep mamang mending kaluar ti imah mang geus ngeleh bae mang. Kaluar. Kawin deui. Ke masjid maksudna. Ula asup ke masjid. Cicing di masjid kos Sayyidina Ali. Jadikan masjid sebagai tempat pangbalikan urang. Atau emang ce salah kita capek kadang-kadang ce ulah yang menang nabae. Tisu-isu gawe nyaran duit datangkan ka beuting. Haju peting nyana sholat, maghrib sholat berjamaah, isya sholat berjamaah, subuh berjamaah, berang gawe ke pabrik, berang gawe ke pasar. Eta kuatan salaki kos gitu, dunia diteangan, akhirat diteangan. Lamun salaki bibi lain turunan Ultraman moal kuat. Oh lempang ke masjid, cicing di masjid, hebat. Maka dukung ku urang, datang di masjid siapkan kopi. Mak kolot kula, baheula. Mak kolot kula, baheula. Jam 2 geus sudah. Bapak kolot kula lumpang ke masjid. Nah ngercai panas mak kolot kula. Kaur maca sholawat, kaur ngaji Quran, kaur sagala. Beres sholat subuh bapak kolot kula datang, cai geus panas. Dangder kulup geus panas. Dibungahkeun salaki, bikangna di imah ngadoa, salakina lumpang ke masjid ngadoa. Mantap biasa, Masya Allah. Diganjar karahbi. Cai kopi satetes doang geh diinum ku salaki. Allah simpan 10 kebagusan dan Allah angkat 10 dosa-dosa kita. Eta kakara satetes doang. Cai kopi diinum ku salaki. Kok mau cai kopi na disiramkan kamu ke salaki? Oh, budaya jasa, Masya Allah. Maka lamun salaki balik di masjid bungahkan ke urang. Kang, kulamah can boga salaki, Kang. Di mana-mana awewe orang di... Boga kabobo, kabogoan balik ke masjid, bebe nenak balik ke masjid, samperkan ke orang, cokot lengena, cium lengena, Masya Allah. Di mana mana parawan, bisa nyium lengan kabogohna, ketika kabogohna balik ke masjid, Allah berikan pahala, bagaikan nyium bujur embe. Maka masjid sing bunga, jadikan keluarga kita, pria-pria masjid, anak urang asup ke masjid, rajin ke masjid. Kolot urang, rajin ke masjid. Ngaji Quran di masjid. Wiridan di masjid. Ulah ditinggalkan masjid. Hook, iya biaya no dikaluarkan. Lain letik, lewih ti 2M asana iya. Iya hook jasa iya, lamun urang itu nak mirkan. Lebihnya. Iya lebih, lebih ti 2 miliar iya. Pembangunan masjid, Masya Allah. Iya lamun kusa urang mungkin moal kaangkat diangkat babarengan. Naon sababna? Hayang ka surgana babarengan mang. Engke silih gotong bagikan baginda Rasul, ketika dulu baginda Rasul deuk ngasupkeun Hajar Aswad ke tempatna, maka cek kanjing Rasul, "Hayu seluruh kabilah angkat ieu tina ujung sorban masing-masing, kabeh saling angkat, masjid ge saling angkat, nu di kaler, nu di kulon, nu di kidul, nu di wetan, papatungan babarengan. RT ngideran perelek tiap poe Minggu. Boh, nu ngomong bae aya." Asal keketrok geus ngomong bae di jeur imah. Ih, nyana deui puyang aing ieu. Aduh, ya Allah ya Rabbi. Dan sedekah henteu geus datang ka dieu. Ulah eureun datang ka kuari sedekah teruskeun bae sedekah. Sanajan masjid geus, naon sabeuna keur kahadean urang. Metak ceuk guru sim kuring nu di Banjar. Lamun bisa mah masjid ulah dianggeuskeun kabeh. Naon sababna? Ngarah orang dieu manjangkeun sedekah ke masjid.
acak-acak deui. Ulah. Ieu naon kaya nyeun di pagawean babarengan deui. Sabab lamun enggeusan, lamun enggeusan ye perelek eta sangeuk deui. Nagihan eta pegal deui ye. Teruskeun bae ye, teruskeun bae nyeun menara jieun. Masjid tingkat 8 tingkat kaluhur. Ngaras semangat. Lamun aya RT keur maotna keur ngabangun masjid, mun aya lurah maotna keur ngabangun masjid, lamun aya pejabat maotna keur ngabangun masjid ataupun jelema maotna keur hidmat ke masjid, dapat dipastikan di padang mahsyar nyana bakal diselamatkeun ku Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka ulah sieun jaha kekatna duit nu disedekahkeun ka masjid eta adalah simpenan urang. Maka tabungan terhebat ketika orang nabung di Gusti Allah. Simpanan terbagus ketika orang nabung di masjid. Kang eueuh duitna ge Kang. Nu penting mah urang ulah maido nya. Mun aya nu nagih geus ulah ngomongkeun. Bahkan cek Kanjeng Rasul at-tabassum minas shadaqah. Seuri ge termasuk sedekah. Seuri doang ngarasa bahagia, merasa bunga, merasa senang dengan pembungaan masjid itu merupakan sedekah. Alhamdulillah ya Allah, aya batur nu sugih bisa sedekah ke masjid. Bungah doang, seuri doang cukup. Aya nu perelek poe Minggu nagihan. Hampura, teu bisa mere, tapi seuri wajahna bungaheun, geus kajeun bi. Masyaallah. Bo ieu mere henteu beungeut tangkas lutut. Manyun bae. Seuri coba urang. Kotak amal. Seuri doang. Sedekah. Lain kos itu. Urang serige sedekah dina harti urang jangan pernah merasa tersiksa dengan pembangunan masjid. Bungah doang geh diganjar ku Gusti Allah. Bungah doang geh diganjar ku Gusti Allah. Tingan pembangunan mental ku ari. Pembangunan orang dia mental. Kenapa demikian? Karena sekarang anak kecil kehilangan identitas, mereka degradasi moralitas. Budak leutik ku ari geus jarauh ti Gusti Allah. Budak leutik kuari geus teu nyahun ka Amil. Budak leutik kuari geus teu nyahun ka Sulam Topek. Budak leutik kuari geus teu nyahun ka Sapina. Sedengkeun ieu nu ngeusian masjid jelema-jelema nu endek ka Gusti Allah. Ti leutik geus teu diwauhkeun ka Gusti Allah. Saha nu ngeusianana engke. Lamun budak leutik kuari geus dijauhkeun ti Gusti Allah, deukeutkeun deui ka Gusti Allah, ajarkeun tentang ketuhanan, ajarkeun tentang tauhid, ajarkeun tentang uluhiyah, ajarkeun tentang Gusti Allah. Ajakan ka pondok pesantren jeuleuh santri di masjid hees bae. Tapi ulah suuzon ka santri heesna ge santri mah zikir Allah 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 hayang kawin ya Allah. Santri mah zikir ka Gusti Allah. Komo ieu mah nya santri nya tukang ngurusan masjid, masjid kotor dipelan, masjid kotor disapuan. Lampuna di pareuman lamun peuting. Aya anu teu rapih dirapihan, kurang teu rapih diberes-bereskeun khidmat ka masjid. Aya sendal dirapih-rapihkeun, caina kotor dirapih-rapihkeun. Kang ku budak bicara roo di arah rome, bersihan sapuan diganjar ku Gusti Allah. Kang caina kang kerana dipotong-potongkeun meuli deui nu anyar, mantep. Ngarah budak betah bae heula di masjid. Sina rame deui masjid ku budak leutik. Masyaallah, siga baheula masjid teh rame ku budak leutik. Ku ari mah nu ka masjid kolot kabeh. Budak arareuweuh sabab dicarekan ku kolot. Sia gandeng ka masjid, kaditu kaluar. Budak kaluar kolot di jero, di masjid kolot kabeh. Bau nu salat imam kolot, makmum kolot, kabeh eueuh nu ngoraan. Rubah ku ari mah yeung mulai ganti. Nu kolot didampingan ku nu ngora. Pemuda Irma bukan merek doang. Asup ka masjid panghela-panghelaan. Salat di masjid Irma. Kabeh Irma salatna di masjid. Mun perlu hareupan imam salatna. Bari ngedeng. Irma pemuda-pemudana kamar masjid. Nungora-ngora kamar masjid. Kerenkeun masjid, tampilkan masjid bukan sosok anu hina asup ka masjid, tapi keren adalah ketika orang masuk ke masjid. Budak leutik hilang identitas. Budak kuari geus teu darekeun ka masjid, masyaallah. Komo geus leumpang ka sakolaan. Bau angel ka masjid, angel jasa. Atuh deuk teu angel kumaha? Budak sakola mau motor, bebene di tukang, boro-boro inget ka masjid, betul. Iye boro-boro inget ka masjid di tukang bebene di hareupeun lalakina, masyaallah. Eta dunia pan ngeunaheun jasa. Komo jalanna di dieu keur teu jelas.
nut-nutan. Waktu semakin ngerahun, sengaja kunyana di rem disekalikan, set, nu tukang nyeret ke hareup. Apa yang terjadi? Sunyoto. Baru-baru ingat ke masjid, masya Allah, baru-baru ingat ke masjid. Tapi jeuleuh mang santri mah jeuleuh mang santri coba ge. Mang santri mah ye sanajan keur Johor rada beurang ge nyana mah ka masjid bae. Ka masjid. Ya Allah, tileuleutik wauh ka masjid. Datang ka kolot cicing di masjid. Datang ka lemurna ge atuh masjid jadi tempat nyana. Jadi keur ngongorana ge wauh ka masjid. Tapi urang lamun leutik keneh geus ka warnet bae. Leutik keneh mang. Mak kolotna keur sakarat, baheula mah budak leutik talar Yasin, talar Tabarok baheula. Kuari mak kolotna deuk pae incuna nyeun konten. Betul. Di video sial jasa. Hai guys. Mak kolot teh modar guys. Sirahnya udah endeg-endegan guys. Doain ya guys biar cepet modar. Di komen ku tatanggana amin. Belum berjamaah pan. Ieu tiba heula teh ieu budak leutik harepan urang. Kuari budak leutik engke kolot bakal nyepeng lembur urang. Mun ti leutikna dengdek atuh kolotna ge beusing dengdek mang. Nyepeng-nyepeng lembur lain sakadar ku kolot, tapi butuh kana elmuna. Elmuna moal aya kecuali di pondok pesantren, sabab ngurusanana ngurusan jalan akhirat. Maka perlu lembur urang nitip-nitipkeun generasi selanjutnya kepada pondok pesantren. Ulah ditinggalkeun kobong, ulah ditinggalkeun pasantren keur ngamakmurkeun masjid. Engke ka hareupna nyana nu bakal ngeusian masjid. Nyana nu bakal ngurusan masjid, nyana nu bakal ngaramekeun masjid. Maka budak laleutik leumpang-leumpangkeun ka pondok pesantren. Ngeri jasa kuari cekula ge kuari mah budak leutik. Kamari di Suparna Sutra, opatan. Opatan umurna 12 tahun, jam setengah 12 beting, balap motor ngaguling kabeh, kritis tilu hiji geus maot. 12 tahun, masya Allah. Santri mah deuk balap motor kumah, pespana ge di selah Senin hirupna Jumat. Gosrek hirupna henteu. Oh. Santri mah deuk kumah balap motor santri. Oh, masya Allah. Boro-boro mikiran balap motornya nama. Wah, yang kawin ge angel jasa. Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Babaturan geus kawin ka penghulunya nama kesepian. Geus mah kuari minuman keras di mana-mana. Budak sakola kuari tawuran. Di Bumi Indah deket imah kula. Pemuda STM jeung SMA tengah poe ereng-erengan jam setengah 12 beurang. Samurai diasong-asong di tengah jalan. Ribut budak sakola, masya Allah. Mana ayah santri ngangkat samurai. Santri mah boro-boro samurai. Begitu diangkat, budug malulu. Isin jeung santri kieu deui. Santri mah moal. Nyana mah moal. Bebeneuna dikawin batur, henteu nyeri hate santri mah. Cek santri ti Gusti Allah na kos kitu kumaha tuh geus? Ridho lillahi taala Allahu akbar. Tenang santri mah. Lah cek nyana. Hilang satu tumus seribu, leungit hiji ngabadeg hayangeun ka aing tenang. Emang kumaha kitu mang santri? Cinta ditolak tasbih bertindak. Santri. Oh nyana tasbih wae hayo. Mana bikang nu nolak aing? Patona disiapkeun, jampe ku nyana, bacakeun hiji magribi. Itu kula Yusuf kuli abi ya. Puh tiup. Diteangkeun deui bikangna, didatangan ku mang santri. Asup, tetep diciduhan. Bebe jaka guruna. Kiai, kok temetu sih, Ceng? Lain hiji teu manjur beungeut sia kudu diservis. Santri mah ieu moal nyeri hati. Eueuh, santri mah keur kos kitu eueuh. Sugan ngangkat samurai tilo. Santri mah balap motor, boro-boro balap motor. Mabok santri mah paling mabok, mabok jengkol. Geus eueuh tramadol eueuh ciu santri mah naonan. Santri mah ieu nginum cai urut kerak. Bagaikan minum kopi di Starbucks. Diuyup tina kasur lek. Oh, masya Allah, mabok segitu geus santri mah. Santri mah geus eueuh naon. Oh, luar biasa. Iya, indahna santri mah kieu doang.
asal tengah beting balik ngaji, hayang ngising lempang ka WC, WC na weluran ngaroko, alama lakut ka juluan. Wow. Oh, hiburan santri kos gitu. Kabikang bohong mang, santri wanian kabikang bohong, wanina lobaan doang. Keur lobaan mah bikang lewat. Wik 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 wik. Kos di leuweung santri, bikang lewat, santri 10 berani. Pahareup-hareup we dihareupkeun bikang. Nyuuhnya nama eueuh kalane. Naon sababna? Haram. Maaf cik santri, haram lamun jore. Henteu santri mah, teu hayangeun kos kitu santri mah nya. Mata kieu salametkeun generasi pemuda urang. Ulah sampe cilaka kos batur, sakola mangga teh teuing. Tapi ulah dipohokeun pendidikan akhirat. Tim hadroh hararebat. Budak sekolah agama hararebat. Luar biasa. Geus cakep. Geus mararantep. Aya santri nu wiridan bae shalawat. Aya santri nu wiridan bae hizib. Aya santri nu ngaji bae. Kadang-kadang santri mah teu akur dikobong jeung datang ka lembur. Dikobong mah ari nu diaji mah tasripan, datang ka lembur aya jelema kasurupan pa teu akur. Aduh. Dikobor nasoro yan suru nasoron datang ka lembur kiai itu anu kasurupan pan bingung naon kudu dibacakeun ka dieu sia jambe ku aing sangarana mah anu nasoro yan suru nasgor ye geus. Kadang-kadang teu nyambung tapi naon yakin mang santri mah henteu engke mah kumaha keudeung mereka tidak pernah memikirkan masa depan nu penting mah daek ibadah ka Gusti Allah daek ngaji khidmat ka guru geus santri mah salamet. Maka ieu masjid bakal langgeng takmir andai kata lembur ieu pemudana dararaykeun ngaji insya Allah. Moal putus takmir masjid andai kata lembur ieu mayoritas pemudana kuari wararauh jeung Gusti Allah. Teu pernah mikiran engke boga imah segede kumaha teu dipikiran ni kobong sugan boga cita-cita poe imana tinggi henteu. Nyana ge boga pipikiran. Ijazah teu boga, sakolah henteu, teu ngalamun boga imah luhur-luhur teuing henteu. Nu penting mah nyana mah bisa ngaji geus eta santri. Isukan kumaha keudeung, dahar kumaha keudeung. Kadang-kadang santri teu mikiran, isukan dahar jeung naon elos. Nu penting mah nyana mah isukan nu paeh saha. Mata kelamun dicakung saminggu, sabulan, nu maot santri di kobong ngomong bae. Aing heran orang di mata para raih jelema merenyah ya. Woi orang hitung siap hitung ku aing dihitung ku santri opatan jiwali gong mandali mandali gong jipret bi anu pae asana isukan. Santri mah temikiran temikiran anaon santri mah temikiran bikang degelis degel jore kumakudeng atau sabukti nabae. Kadang-kadang mana ge puyengeun ceng emang sia moal kawin kumaha emama aceng mah ikhlas karena Gusti Allah ceng si hayang ka anak RT ari dinyana daekeun mah aceng mah bebas mah deuk sasaha ge mah nu penting mah aceng mah hirup liangan geus. Teu mikiran naon sababna bukan kecantikan yang mereka pikirkan tapi santri mah kumaha carana generasi selanjutnya ibnu santri bin santri bin santri. Tinu ngarti, kanu ngarti, kanu ngarti. Nu bakal nyelamatkan agama Gusti Allah. Eta pipikiran santri. Temikiran sugih henteu. Cek santri naon hartina sugih. Lah tilok sholat ge percuma. Naon hartina imah hebat. Ari tilok ibadah mah percuma. Santri mah penting mah hate nyambung. Baik ka Gusti Allah. Naon sababna pan urang teh bakal balik ka Gusti Allah. Jadi dunia mah bakal ditinggalkan. Tapak harta teu dipake ibadah bakal jadi siksa, tapak harta dipake ibadah bakal jadi pahala. Umur dipake moyah-moyah bakal jadi siksa, umur dipake pahala, umur dipake ibadah bakal jadi pahala. Maka santri mah kumaha carana umur urang tibudak datengkeun ka kolot, mokus cinta ka Gusti Allah, nurut ka Gusti Allah jeung ka Rasulna. Eta itikad para santri. Mataknya nama unggal poe ngaji bae. Isuk-isuk ngaji, berang ngaji, sore ngaji, peti ngaji, terus bae ngaji. Temikiran, naon sababna teori kahirupan di mana-mana jelema hirup pasti bakal pae. Betul. Di mana-mana pae pasti ngondang santri. Maka santri mah hirupna di atas kematian orang lain. Tenang santri mah. Henteu kos kitu ge henteu, tenang. Tadi ceguru kulai ahlu sunnah wal jamaah
Orang teh kadang-kadang loba nu mempertanyakan, kedeng-kedeng bidnah, kedeng-kedeng bidnah, geus ulah didenge. Di lemur ieu aya nu santunan, teruskeun. Aya nu tahlilan, teruskeun. Geus ulah didenge. Di lawanan ulah geus cicing, teruskeun bae. Naon sababna? Lamun di dieu eureunan tahlilan, santri gantung sarung. Engke na geusan. Dan bukan lebih dari seperti itu, tapi ajaran kemurnian tina agama urang harus diselamatkan. Maka di pundak merekalah para santri agama urang dipertaruhkan, dan di pundak merekalah para santri negara urang dipertaruhkan. Ia masjid sebagai simbol bertemuna dalam rangka ibadah ke Gusti Allah. Kabeh asup ke masjid, pejabat asup ke masjid, tenden sendal. RT asup ke masjid, tenden sendal. Kiai asup ke masjid, tenden sendal. Dipaksa tawadu ke Gusti Allah, lempang ke masjid. Siapapun mereka, bukan menunjukkan siapa diri kita. Tenden jabatan urang, simpan harta urang, ke masjid mah kabeh hamba na Gusti Allah. Budak letik dihormat, nukolot dihormat. Jangkegeh aturan pikih nu bakal bermain. Asup ke masjid, tayangan jadi imam, anu paling pantas jadi imam. Ieu leuwih kolot, leuwih ngarti kana ilmu fikih. Hayu dipayun, nyana diharep urang ditukang. Ngamakmum bae kana bisa, cicing ditukang. Salat urang. Allahu Akbar. Jeuleu imamna. Angel imah. Ulah nyeuleu imam angel jeung henteuna. Asal di masjid berjamaah diganjarna 27 ganjaran. Lamun bikang salatna di imah bae cukup. Bahkan di imah geh bikang mah teangan paling sepi. Di kamar urang. Di kamar geh teangkeun paling sepi di jero laci. Di kamar imah lalaki ka masjid, salat ka masjid ye. Maka kamuliaan henteu ditinggali ku jubah, teu ditinggali ku sorban. Sanajan kula make jubah, sanajan kula make sorban, cak batur mah minantu kiai, cak batur mah anak kiai, lamun kula tilok ibadah, lamun kula hasud, lamun kula zalim jeung jelema, hinalah kaula. Sanajan orang cakung jelema biasa-biasa, lain anak RT-RT acan. Sanajan orang cakung, jelema biasa-biasa, imahna geus runtuh cek paribasana. Tapi jeung tatangga bagus, ibadah rajin, ke masjid osok. Eta bakal dimuliakan ku Gusti Allah. Maka muliakan diri kita bukan dengan jabatan. Muliakan diri kita bukan dengan harta. Tapi muliakan awak urang ku ibadah ka Gusti Allah. Ulah ningali serep pedah kula make sorban, pedah kula make jubah, can puguh mulia cak Gusti Allah. Mamang sarajan orang dia mamang make batik. Mamang sarajan orang dia make kaos. Kadang-kadang salat nageh tilok make kokoh, jatuh boga. Lembang ke masjid Jumatan make baju bola. Teu masalah. Hayu sabogana orang baik. Aya merekan tukangna Messi, teu naon. Salat Jumatan, hatena ikhlas ka Gusti Allah. Urusan pakaian lah sabogana bae Gusti, hampura Gusti. Kula mah boga baju nageh baju Messi doang. Pake Messi di hareup. Budak babaturan nakarek asup, woi Messi asup Islam. Orang sholat pemuda, Allahu Akbar, Masya Allah. Matak mang lamun sholat Jumatan kadieu sing hadenya, mun kira-kira moal mere ke masjid karena kotak amal, duit ulah sok dibawa ke masjid. Iya mah ke masjid ongko Jumatan, kotak amal lewat tapi telok ngasupan. Mun kira-kira moal ngasupan ke masjid ulah sok dibawa. Ima di kantong ayak ngasupan henteu beusing dilanat ku duit. Deuh salamun gede duitna nya koinan mah lulus 1000 3000. Oh di dieu koin. Begitu sujud turun kabeh koin. Oh ngagolondong ka hareup imam. Cek imam duit ti Gusti Allah ya asana ya. Ieu nya urang sedekah uleureun-eureun terus bae ka masjid. Kiparatan kieu ye Gusti ieu sedekah. Kiparatkeun anak nu kahiji. Yeuh masjid. Boga deui milik ieu gajihan taun hareup bulan hareup. Yeuh kiparat ka masjid 300.000 400.000 kiparat ka anak nu kadua yeuh. Mamang kula geus kiparat ah ka pamajikan masjid ieu kula kiparat yeuh gajihan bulan ka 3 yeuh ka pamajikan nu ka 1 yeuh. Bulan hareupna deui yeuh ieu ka pamajikan anu kadua. Kiparatan ku urang mang kolot nu geus maot ma. Aceng teu bisa mere nanaon mah, aceng mah boga duit doang mah. Yeuh masjid pahalana keur makulatuh di alam barzah, mana bungaheun kuburan. Abah kula nu geus mot, bah hampura bah, haol ayeuna mah bah mun ngariung moal cukup jadi duitna saeutik. Lah deuk dikemasjidkeun bah. Ma, haolna deuk ka masjid bae mah. Yeuh mere duit 1 juta. Masjid kula niat haol abah jeung makula yeuh keur masjid sing anggeus masjid. Masyaallah, mantap jasa ya Allah. Masjid urang terus bae sedekah ka masjid. Naon sababna? Sarana
agama Allah Subhanahu wa taala. Masjid geus angges aya pasantren, pasantren. Pasantren angges aya majelis taklim, majelis taklim. Boga keneh leuwihna aya yatim, yatim santunan. Nu miskin, miskin diberean. Maka makmur eta lembur sanajan imahna jarore, masjidna bagus, tanah lembur deuk diberkahkeun ku Gusti. Sanajan teu loba, mudah-mudahan harta urang barokah, amin. Nu pernah nyumbang ke masjid, mudah-mudahan sing dibarokahkeun hartana, amin. Mudah-mudahan seluruh donatur-donatur masjid ti awal nyampekeun ka akhir, anu mikiran, anu capek, nu sedekah tenaga, nu sedekah kesang, nu sedekah harta, nu sedekah benda, nu sedekah pikiran, mudah-mudahan dibales ku Gusti Allah kalawan balesan anu berlipat ganda, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Terakhir urang sesarengan macakeun sallallahu ala Muhammad, urang sedekahkeun pikeun seluruh arwah almarhum almarhumah. Berikut urang sedekahkeun pikeun lembur ieu, mudah-mudahan lembur ieu barokah, amin. Anu keur dagang-dagangna barokah, anu keur usaha-usahana barokah, anu nganggur-nganggurna barokah, anu main slot-slotna barokah. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habibullah, assalamualaikum ya Subhatullah. Khususan ilaruhi. Silahkan karuhun urang nunggis maut sebutkan ku urang masing-masing dina hati urang masing-masing. Khususan ilah. Syai'un lillahi lahumal fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Madu sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu
Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ala Muhammad sallallahu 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 Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina sabi sayyidina rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma bihaqi sallallahu ala Muhammad karamati sallallahu ala Muhammad bimaziyati sallallahu ala Muhammad bifadilati sallallahu ala Muhammad la tu'adzibna ya Allah la tu'adzibna ya Allah la tu'adzibna ya Allah fid dunya wal akhirah Allahumma hasil maqasidana bil khair Allahumma hasil maqasidana wa balligh maradana bil khair hasil maqasidana wa balligh maradana wa maradal hadirna bil khair Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim min nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa asna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima wa shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahirabbil alamin sakitu bainu kafihatur hapunten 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 wallahul muwaffiq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.